karasa geus 78 tahun urang terlepas tina jajahan Balanda. Baheula mah hayang ngibarkeun sangsaka merah putih teh hese. Jadi urang ayeuna arek ngibarkeun bendera jeung ngahormat ka jasa-jasa pahlawan anu tos gugur. Waalaikumsalam, Bre. Aman? Alhamdulillah. Tuker naon ayeuna? Ku pada ngibarkeun bendera ieu teh. Tapi duka di mana? Tuh hayu jeung urang lah. Ke mana? Kapan ngibarkeun bendera? Oh, kayak tuh. Kita teh kudu wartos lah ka Bapak. Nya sok atuh. Yalah, wartos lah ka Bapak. Oh, woi. Ah, woi. Arek mangkatnya. Kemana? Tebarkan bendera. Oh, yuk. Yuk. Tapi. Si Akeo ka mana euy nya? Ini semua orang layangan iki rek kadukeun eueuh. Cenah bebejanan mah rek mau cari euy. Nu geus kasal kieu aun ngadagoan nu liwat nu liwat rek japren teh lah. Motor euy nu liwat ieu. Si Akeo gua euy. Ayo tuh ke mana, weh? Ah, si Berto bae. Ah. Ah. Atau itu si Akeo euy. Aduh. Ayo. Hei. Hei. Ada numpak motor si Eling. Lebih kurang sehat. Atas nahan dah ya? Ah, Eling keo. Aduh. Eling keo. Eling nyobaan aing. Ini si air di mana? Gua tadi teh kapan ngadagoan maneh keo. Jeung layangan di luhur, yang tengah-tengah eta, kuang ditaekan beda bareng ngadagoan maneh. Preman kieu Kang Kalung. Nah, gawenan jadi mulung layangan. Lah kesel keo tuh kumaha deui ngadagoan maneh melilila. Aing tadi jadi tuh aing awet ya, Kita ini bawa. Ngus. Oke, dut aing meuli. Tah. Ulah nginum wae keo ah. Gering. Nah. Atuh kumaha na keo bisnis aja kumaha. Bisnis ben kena ngadewan dieu lah. Tugan we. Kan liwatnya mau kantong kecuang jam rek banyak. Dagang atuh di tokyo. Eta motor ngarangan keo. Teh, tinggal aku orang ini. Atuh. Akeo eta. Oh. Atos. Oh. Asal keo Rinto euy anjing bulit kieu geus mangsa jiga nama euy. kumaha atuh ieu keo Anjing pergerakan itu biru. Lang layangan geus eueuh pegat ruh. Kenal jela layangan. Mun dijual engke piduiteun ieu piduiteun. Gambar kalong mahal. Oke daguan 5 menit lagi sebenarnya aya. Yo. Aya kan diberkeun yo. Oh, gitu. Dijual kayak bisa beli cai. Mana cai tadi? Loh, ya, kayaknya. Oh iya. Ya. Anak gua liwat banyak di dia untuk keputing. Siap. Oke lah. Daguan 5 menit lagi aya. Hari sih benar, tapi udah kesel kayak waduh.
Satu dua terima tok. Mana? Mana? Mereka di itu. Minta kemetan, minta duit, minta japren. Oh, aslinya ya. Oh, japren. Yo, ada Tegaru Artos abdina. Lewat ieu kawasan urang. Ya, ini. Tapi can nepi ka dinya. Mungkin lewat ka ditu 5.000 lah. Ya, ada ngukeun abi teh nyana kartos. Mun anjing deui mah abi bade bayar da soalna abi teh nyana kartos. Ya heula, ulah kitu ya. Da teu kanu acis anjing sama mah. Eta kan tong dia keun. Aku tenang eta. Terus. Ya. Di marane nyawat kenaon deh? Merebut kenaon, ha? Japren nih jalan wilayah. Japren anjing. Merebut kenaon deh? Japren wilayah, ini jalan itu kali itu meuing. Itu kali itu nenek moyang. Ya mau bayar kali. Lain mana maksudnya Japren bener tuh, ya. Tepo mau naon baru ieu. Merebut gede panu kitu. Itu bendera. Yo, dengekeun. Para pejuang mah hayang ngibarkeun bendera merah putih tos jiwa raga. Teu cara urang ayeuna karidaekna kasepiraku mun ayeuna dina raraga mieling kemerdekaan RI. Urang teh hayang-hayang acan mamasangkeun bendera di buruan. Geus 78 tahun negara urang merdeka ti penjajah. Piraku hirup urang kieu wae. Hayu paheuyeuh-heuyeuh leungeun paatayan tayangan. Ngawangun negara ku cara ibadah sih musuh digawe di bener geus sakola diajar jinjunun meh bisa ninggalkeun kehadian ka penerus bangsa anu bakal datang. Sok mending saling hampura ayeuna mah. Japren. Yuk. Sudah ada omongan mana teh? Nyem-nyem nama bari Japren itu mah bari mah. Ayeuna mah mending hampura. Ayeuna keur 17 Agustus 1 saling menghargai. Sok heula. Naon di malikir maneh teh geus galak deui maneh. Naon maksudna 17 Agustus teh? Ya, naon 17 Agustus teh nyatana hari kemerdekaan Republik Indonesia. Negara yang kucinta, negara maraneh sadaya eta teh. Kumaha di? Ya. Ayeuna mah kan ayeuna teh kan tanggal 17 Agustus. Mending hayu suang kibarkeun bendera eta. Tapi udah kudu japren heula eta mah. Baheula mah tumpah darah, baheula mah hayang ngibarkeun bendera teh. Mah tinggal daya, kena tadi oke cik aing. Japren. Geus anu mah hayu. Sok saling hampura, ayo anu suang kibarkeun bendera babarengan. Geus. Ayo teh geus merdeka. Ayo suang kibarkeun bendera eta. Ayo atuh. Ayo. Sebagai rasa hormat. Iya enggak? Tah, eta bener sok. Pali ditu. Ini ditu saya nama. 4 nama dapat gratis kok. Apa caranya?
Sok atuh tentepkeun di dieu sok. Kang. Di mana Kang? Di handap be, Di handap we Kang. Yes. Sok. Hormat. Ah!